Tepangkeun, nami kuring Haikal Kamil ti kelas 10 IPA 3. Video ieu kuring bakal ngalakukeun tugas bahasa Sunda, nyaeta wawancara. Selamat menyaksikan. Fly away with me. Come and fly. Assalamualaikum, Kang. Waalaikumsalam. Hapunten, Kang, biasa kuring ngawawancara anjeun? Ayo. Punten, Akang saha? Fahrul. Mulai nya, Kang. Mangga. Kumaha respon Akang ka sekolah online? Halus damang. Pertanyaan kedua, langkung sae sekolah online atanapi angkat langsung ke sekolah? Angkat langsung lah ke sekolah. Kunaon? Hoream di imah wae. Siap. Pertanyaan katilu nya, Kang. Iya. Sekolah online langkung efektif atanapi sekolah langsung? Itu ah. Efektifan sekolah langsung. Kunaon? Hoream di imah. Pertanyaan keempat nya, Kang. Naon halangan Akang nalika sekolah online? Oh. Siap, siap. Pertanyaan kelima, kumaha ngeunaan ekspektasi hareup Akang ngeunaan sekolah? Langkung sae online atanapi langsung? Sae langsung. Kunaon? Baru. Pertanyaan terakhir nya, Kang. Naon kesan sareng pesan Akang pikeun junior anu masih SD, SMP, sareng SMA? Semangat lah sekolahna. Tapi luhur pisan. Terus lah doa we, sing loba doa pada sekolah online na sampai tereh akhir. Terus gitu. Nuhun nya, Kang, ya. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.